أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا bencana datang raya, nu maksiat beki mace, nu ibadah beki ewe. Alam dunia beki keen, loba jalma nu malawe, doraka beki anteng karena ibadah temayang. Alam dunia beki ruksak, nu doraka pabalatan, pamarentah geus temihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakeuk, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imagera runtuh. Alam dunia beki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beki angar, loba jalma anu sasar, karena takdir geus tersadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus tecaan, loba beja anu mangmang, ngabohong geus tekapalang, berita geus nyararimpang. Alam dunia moal anger, pasti engke bakal ender, gunung bakal alalungger, manusia bakal liar. Alam dunia geus teangger, loba jalma anu liar, ka pasantren beki minder, karena sholat ngabalier. Dunia teges nini nini, jalma maksiat warani, anu mata kloba lini, akhirna jadi tsunami. Ku dunia loba kabengbat, mun roh kaburu sakarat, moal ditarima tobat, cilaka dunia akhirat. Masjid mah ngajar rapat,
jamaah na ukur karpet, ngisi otak amal, ngisi kotak amal koret, akhirna hirup samporet, dunia gestere kiamat, awewe ngaku musliman, tapi tara nutup orang, kadeka buru sakarat, dunia gestere kiamat, ayu gancang geratoban, gerajauhan maksiat, mebagya dunia akhirat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.